Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari ieu eta hiji pasal. Arkanul imani ari pirang-pirang rukun iman sitatun eta aya genep. Antu'mina yen ngimankeun anjeun billahi ka Gusti Allah wa malaikatihi jeung ngimankeun anjeun ka pirang-pirang malaikat Allah wa kutubihi jeung ngimankeun anjeun kana pirang-pirang kitab Allah wa rusulihi jeung ngimankeun anjeun ka pirang-pirang rasul Allah wa bil yaumil akhiri jeung ngimankeun anjeun kana poe akhir wa bil qadari jeung ngimankeun anjeun kana takdir khairihi hadena takdir wa syarrihi sareng gorengna takdir minallahi ta'ala ti Allah ta'ala. Wallahu a'lam bissawab.